Urang tabarukan ka para habaib khususna Al Habib Syekh bin Salim maha guru ulama Sukabumi di mana-mana raja banteh sok maca hadis sahih Bukhari tentang Isra. Urang baca kana teu diterangkeun ge. Barokahna sing kabulateran ka sararea. Kuduna mah tongkoa itu dibantuan ku sahawe. Bismillahirrahmanirrahim. Babu haditsil Isra'i wa qulillahi subhanahu wa ta'ala subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Haddatsana Yahya ibn Bukairin haddatsana Laits an Ukailin an Ibnu Shihabin haddatsani Abu Salamah bin Abdurrahman sami'tu Jabir ibn Abdurrahman Abdullah radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bareng kabeh mun ngadeng sallallahu ta sami'a Rasulullah ya qulu lamma kadzabani Quraisyun kuntu fil hijri fajalallahu li baital maqdis fa tawfiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilaihi babul mi'raj. Haddatsana Hudbah ibn Khalid haddatsana Hammam ibn Yahya haddatsana Qatadah an Anas ibn Malik an Malik bin Sa'ah radhiyallahu anhuma anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam haddatsahum an lailatan usriya bihi bainama ana fil hatim wa rubbama qala fil hijri mutajian idatani atin faqad qala wa sami'tuhu yaqulu fashaqqa ma baina hadhihi ila hadhihi faqultu lil jarudi wa huwa ila jambi mayani bihi qala ma min subrati nahri ila syarati wa sami'tuhu yaqulu min kisihi ila syarati fastakhraja qalbi dikaluarkeun daging hate kaula summa utitu bitastim min dhahabi mamluatin imanan pagusila qalbi summa husya summa utitu bidabah diasongan eta teh naon burak dunal bagli wa fauqal himar sahana pun bigos salhoreun himar leutik pak abiyadu faqala lahu aljarud huwal buraku ya Aba Hamzah qala ana sunam yadau khatwatahu khatwaha inda aqsa tarfi bahumitu alaihi pantalaka bi jibril kena tengarti gede ngekeun we isgo we ku kalbu we supaya barokahna nembus ti Allah ka Rasul ka salira hatta atas sama adunya fastaftaha faqilaman hadza qala jibril qila wa ma ma'aka tuh Nabi Muhammad bade lebet kalawang langit ka hiji dirazia heula fastaftaha keketrok Jibril pemimpin malaikat keketrok mohon izin sabab penjagana tegas hati-hati nu disebutkeun langit di sakolaan cok nyebut langit itu atmosfer lapisan udara pek wae harti sama dina Islam aya dua lamun Allah ngadawuh dina Quran anzala minas sama'i ma'a Allah nurunkeun cai ti langit awang-awang maksudna mun naik pesawat maneh naik pesawat maka mega hanapun pesawat jadi teu aya hujan di awang-awang da urang saluhureun hujan sama disebutna tapi lamun Allah ngadawuh khalaqa sab'a samawat Allah ngadamar tujuh lapis langit eta mah langit dunyaan aya tina besi tina yakut tina zabarjan sabaraha juta hektar itungnya kusorangan ah mulai nu bisa ngitung moal ieu sakabeh planet-planet dikurung ku langit ka hiji antara bumi jeung panon poe jauhna 80 juta kilometer gede na panon poe 1.300.000 kali lipat bumi gede na planet sejen aya nu jutaan kali lipat panon poe jarak panon poe ka bumi teu bisa kurang teu bisa leuwih diatur ku Allah sakitu ti mimiti nyieun deket teuing ka bumi leeh jelema jauh teuing ti bumi beku jelema tah dikir teh eling-eling ka dinya atuh seteh bari dikir illallah la ilaha illallah gusti nuhun ya anak buah malak Israfil ngendalikeun bumi urang mah nyahona Israfil teh ku sabab dina talaran budak Israfil tuh kan niup sangkakala siga cicing ngekos pemain drum band ngadaguan niup trompet pet kiamat ih nah itu teh ada urang kitu keneh lian hadena maneh ulin kana grog enak grog mah sep tiba heula ge alhamdulillah teu pernah ngarasa aing jadi kiai gede aing jadi pemimpin henteu dokrok saka tahta akdamil masyayikh tempatkeun mun-munan maneh di hanapun dampal sampean para guru bieu kuana diobrolkeun ka sekung tu tenyok di legaan teu mah deui tempat di legaan teu mah deui naon sababna pan lain jejen jejen mah lebur diri leungitkeun diri urang urang mah teu berguna insan teu berguna sampah teu berguna urang maka ketika urang napana ngumayan arwah para guru di dinya rahasia nah wajah
ai maneh mah boga jamaah 10 asa nu maneh ya. Malahan geus maneh tong ngahilaan urang ka Allah teh kudu ku urang heula maneh mah amin we bungkul mere duit teh maneh mah ka urang tuh kana lalebokeun jorna aing nyaho ulah kitu hek bae rek sabaraha ribu ge ka dieu pek teh teuing ajengan kumaha nyuguhanana nah da Allah mah teu balangsa urang cenah teu kabagian dahar salah maneh mah ngantri teh mah lain lain eueuh da angeunana eta panon poe sagede kitu seuneuh seuneuh oh planet sejen gedena jutaan kali lipat panon poe eta teh dikurung ku langit ka hiji maka sabaraha triliun hektar legana nu diinten dijieun tina inten zabarjad tina yakut jeung sagala rupa tah pastataha ieu main nerangkeun dikir torekat teh tanu kieu jasad urang di bumi roh urang nu pangjerona ku dikir teh dikaluarkeun diutus cenah nembus ka dinya piraku uang entong piraku kumaha karasana entong kudu karasa karasa we kumana aduh abdi ngapung tuh legek jeung jenteng tong ngarasa geus kieu jadi diajar dikir mah beda jeung diajar ilmu kajagoan wah baheula guru ilmu kasaktian wae teh bareto badarallahu wa bibakadaril ka apa ya syahwa mayadaya li sayyid sayyidin halama halau maha kamalahu tilu poe puasaan wirid ku syaita kadek waing ten neraka atuwa abdi ayina kitukeun ah geus dituna ilmu nu kitu mah naon sababna murid wa bareto ai ku bedog teu neraka ai ku setan neraka wae ai gelut jeung jelema 4 5 10 wani ai ku setan eleh wae ah urang kamu ah ilmu kitu mah geus ah ge kabaturkeun bae digorengkeun henteu ayeuna mah hayang mampu ngalawan setan mampu ngalawan nagagah mana setan yang jelema nagagah setan setan wae eleh mah kamu jelema teh ka dinya tuh mikir geus geus ah geus tuh pas tatah pakilaman hada waduh eta siapa ngeceuk urang qala jibril jibril yo kila komandan malaikat teh jibril da memang tukang nyanak wahyu kila israfil gede mana Jibril jeung Israfil gede Israfil naon tugas Israfil ceuk kana lain pemain drum band yeuh cekal tarompet rek ditiup lain di antawis tugas mantenna mun ceuk urang mah niup piriwit ngomando ngeusan ieu dunya ta eta anu ngendalikeun planet-planet sadayana diputerkeun ka belah kencah teh ku putra buah mantenna pengendali kabeh tuh ting sabara miliar jumlahna para ladak muter ka kenca eta teh keur hirup jelema kabeh lain diputerkeun heureuyan eta teh supaya jelema nu aya di bumi jadi genahkeun miliaran planet ku Allah diputerkeun untuk manusia lakum lakum wasakhara ku Allah ditaskhir bumi ditaskhir langit jeung saeusina keur maneh mentak ucu karek dikir 100.000 mah dipake mayar buuk hiji ge moal mah ieu mah babacaan-babacaan meusan can aya keneh wae nu ngirim duit teh nya jadi kitu sia mah lain ikhlas eta mah kuli ka Gusti geus aya geus kana grog mah entong kitu jadi uang meureun abdi balangsa kali kitu mah ah salah natijah wae sia mah ngomongna teh amun zat Allah wae kahontal atuh kamu pamerena pan tadi gua dicontohan kahiji si ujang nu kadua katilu nu kaopat si Agus contohna gua dicontohan nomor kahiji si ujang tuh si ujang bisa rek make dangdanan santri kopeahan kadua si Asep katilu nuka opat tak gening kok kena eta menang Allah kabeh ya kabeh ditanya soal si nenek si nenek ada gampang nih ngan nenek internet kudu moto ibu-ibu henteu yang kamu kenal dengan si neneng kenal siapa namanya neneng bagaimana sifatnya yang nggak tahu siapa tahu namanya doang
kos umat Islam wawuh ka Allah tengarana Allah kudu salam muhaimin dan asmaul husna kabeh teteh tengarana wawuh ngaran alus ya teteh makrifat tingkat dasar silahin siap wawuh jeng si neneng insyaallah wak sugan lebih tisi ujang insyaallah wak naun gitu kungsi papangi ih wak senyumna maut wak bibir ipis itu irung mancung ayo mah budak nunengan gambarnya bisa anu siapa mah guys wawuhun sifat tak cara orang ke Allah asma Allah teh aya ngaran ngaran we aya ngaran ya sifat hari Allah mah sifat teh sarwa jeung ngaran ngaran teh sarwa jeung sifat ngan aing ngaran mah sebutanana aing sifat mah kemampuanana beda jeung jelema aing jelema mah kumaha indung bapa ngaranan ku sabab indung jeung bapanya ah puguh rupana teu kasep ke si Asep we jadi loba mukhalafah lilawadisi loba ngaran jelema teh akur jeung buktina punten ceu eus tong kasinguh da bapak maneh menyaheun ka maneh kitu ge eus we eus teh geulis geuning nganti bangkitu ecek bapana ceng tak kuring ka incu si eneng si Kasep panggeulisna sadunya ceuk akina ceuk bisi ceuk batur eta ajengan ngagul-ngagul incu ceuk aing nu lalaki si aa si Kasep pangkasepna sadunya ceuk akina oh dina sia wawuh teu hayu si Asep mah wawuh cenah ieu senyumna hayu si Udin mah wawuh rada beh ditu abdi mah seutik ningkat naon sambal na wawuh mantap da abdi kungsi dahar di imahna ba suguhan kopi oh komo kopi luwak wah mantap si Agus ditanya Gus sugan maneh rada beda jeung susejen insyaallah wa naon kitu patilasan teteh wa paingan teu rekeun lila sia ka si eta kitu iya waktu bosen-bosen yang contoh itu teh nawa sababna genahin gancak ke hartiku manehna ulah ngahina kabatur nganggap tuh ma'rifat apaan wabuh jengarana gigus ma'rifat man lahu ma'rifatun bahwa arifun saha jelema nu ngabogaan ma'rifat eta jelema arif saha jelema nu boga ilmu bahwa alim man jahila bahwa jahil mata kuasa sok ngomong ayo hasalik maneh teh geus maripat di pepetahan ku para guru di mana-mana saha ngaranna pangeran Allah euy da singko mah teu wani nyebut saha pangeran maneh kok haya pangeran euy Allah teu wani ngan sia teh nyebut alhamdulillah ai si Agus mah maripatna geus maripat naon zat kana contohna sigara da jorok ge nalika maneh papanganten pamajikan ngajak seuri ngamuk kala kasura seuri ih si dari dulu juga suka memuji senyum saja senyum-senyum bau dahdir akan hidung saya luar biasa suri nah ya naon ada yang lebih dari itu yang kuinginkan pareuman lampu goblok gelis lengit rupa lengit mancung teka pake nuka pake adalah zatna sararea wajib roji'un teh ma'rifatuzat mah lain ku otak lain ku ilmu ku rasa ilmu na dikir na kudu profesional bersistem ay sistem tetoriko kalau kasihan ku kalimah toriko awas lah deket-deket yang torekat naon gitu torekat teh eta make udeng segede tol kejubah ngagaya bag minyak sengit caples sengit kemana-mana tasbih segede-gede nogasin torekat teh gitu malah tarekat mah kudu ninggalkeun dunya ulah usaha ulah nyekel jabatan warung segala rupa piceun bikeun kasiannya ah ngacaprok aing ngawangkong teh jeung ahli na majang tarekat mah metoda ngomah piring make cara ari ngomah bajo eta ngomah mobil lah ngomah hate make cara inggriskeun ngomah piring make da ari ngomah bajo da ari ngomah mobil metoda ngomah hate arabkeun ngomah piring
lari ngumah baju riko ngumah mobil make toriko ngumah hate cek anak oge di Arab main bola ge make toriko main bola di Arab sok maneh geura setel TV Qatar atawa Al Jazeera ngomongna ngaji terus-terusan. Ayuhal hadirun al-kurama kemanakum ta'lamuna anna Muhammadan fil amam wa anna Yusuf fil wara tapi terikut di taqim ila lamami iya kulul nakulul kurratu patakaddama ilaihi manfaat amin amin Allah wakbar ayy di Arab kusar oleh buat gitu tan gol manfaat wah kebenaran ka Turki Galatasaray keur main jeung Real Madrid nempo lapangna hungkul tika jauhan kahiji waktu kadua tiketna mahal Kang 3 juta nonton bola manfaat eta kuat make torekat nya main bola tah kitu ai gaul mah hirup teh seuteu ai berwawasan hayo he jadi mualim teh otak salemureun ngan manyune ka batur teh sang ngarana dewa nyuri liar gitu teh dewa nyuri liar lamun wasit nyupiriwit warok sabab lamun wasit nyupiriwit hukum keur main tetek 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 kana leungeun bola prit geus urang tong lawan ceuk urang ka wasit kartu kuning bijil sabab nu nyupiriwit naon tapi lamun penonton nariupan piriwit tong sok didenge trititit tot tot trititit tot tot jawab pet ku aing mun ka ajengan jeung jelema pura koyok ngagogoreng wae tukangan ku sia ditakar heula ngaji sia ti ka mana sekolah maneh ti ka mana level maneh naon hayo sia mun ngagogoreng buat penonton nih piriwit ning bere balon jelema kitu tuh tanyo sekali ngalawan kartu kuning biji da wasit nu neo jadi urang teh lo bating penonton nih piriwit itu ngaji itu jadi ilmu sakadarna kabatur kan moyok ke ai manehna na urengna tabinah jangan jajan binah ta sok salat tasbih dibarengkeun binah tadi kira model kitu binah ai maneh sok salat tara leuwih binah Rasulullah mah getol salat sunat maneh kedua pan binah sok sira kebelah mana ing ketua majelis ulama ke sok bijil anak mana grogna namun dikitu-kitu teh sak biji al mentak tong kadar ieu ceuk anak geura. Si ka teh paan teu jeung gua aing heuh. Geusah. Bateuing wasit Sukabumi, Indonesia, Jawa Barat, bateuing wasit. Hadirin rahimakumullah kancang cerita. Urang teruskeun tadi. Jadi wawuh ka Allah teh aya tingkat naon? Ma'rifat. Asma, gawean di dinya dina asma. Yahu asma'ullah Yahu sifatullah Yahu af'alullah Yahu zatullah bisa wajah lemah bodoh cara abdi lain ulama ngamah kadinya bisa datu dijamin luhur ilmu bisa kadinya cina uwa kudu apal hula 12 pan pan naon papan jeng jeng sapapan putih 12 pan 12 pan saya kubatur dianggap ayaan lah na jantu ahli 12 pan nah sorop mani bayan badai makulat atau istiqok menaturah mantek ngaji anak alhamdulillah lain 12 pan ucu syarat diajar dikir bertorikoteh boga dasar ilmu syariat mana lu disebutkan dasar wawuh yang pangeran teh Allah Allah kapersifat kusifat kesampurnaan sakit dina pikihna apal tata cara ibadah nupang dasarna ngatur cai cecewok omek ejeng ngisang wudu ejeng mani tuluy sholat ayeuna ku kuring urang tanya kabeh ya ku anak ditanya ilmu tauhid mana siap wani ngajawab karois ya wah dipake itu jabatan anda dipake da tata mertua sepizu anu ngajajahkan kuring tika jadi rois opat jamiah torikoh PBNU membidangi jamiah torikoh lantai opat kantorna ana rek nanya ya rois ka maneh ieu ceritana maneh mah lain roisnya rois rek nanya tauhid dengekeun ai pangeran maneh aya ngaranan sa ngaranana aya Allah teh kawasa aya Allah teh ningali lolong ngadangu torek aya Allah teh ngadawuh atawa pireu
Aya Allah teh kawasa atawa lemah. Aya Allah teh beunghar reyon. Aya Allah teh tertutup atau terbuka. Ari Allah teh bager atau bedegong. Eta pertanyaan bieu kajawab teu? Sanu nanya. Rois cerita da urang pake sakeudeung. Rois nu nanya kajawab pertanyaan. Ngahuleng heula teu? Eta jawaban bener salah bieu. Lamun jelema teu boga ilmu bisa ngajawab moal. Jadi maneh berilmu henteu? Tuh, teng ku aing takol palu ieu. Tes. Kebutuhan eta. Berwenang saya mengeluarkan sertifikat. Saudara adalah punya kelayakan. Urang tanya ilmu fikih, kan bae teu bisa maca kitab gunul gimana? Nya, boro-boro nu gunul gondrong geura rese. Urang tanya fikih aing cecewok teh euy teh ku keusik tawa ku cai. Hari wudu teh pangheulana diwasuh nu wajib teh rarai atawa panangan? Aing ngumah leungeun teh liwat siku liwat kelek. Aing ngumah suku teh heula paneuri. Euy aing takbiratul ihram teh digulamprekeun atawa dikaluhurkeun? Aing ruku teh teteh nongeng atawa ngajengkang? Aing sujud teh teteh nongeng atawa namru? Euy aing awe salam teh ka kenceuh heula ka gatuh heula? Euy aing keur diuk teh tahiyat atawa fatihah? Eta pertanyaan dewek sek tu merebet teh dijawab. Ting pinter ting nu nanya na suka nengan pertanyaan anu babari. Nu jelas pertanyaan bieu ilmu lain. Dijawab. Kontan, tegas, lugas, bener, bodoh pinter tanu ngajawab. Jok saha sia bodoh. Balik ti dieu jadi beda kuicin. Aing ngahiji jeung ajengan sejen ngan dijieun kekese di saumur umur. Kudu hayo heta lajo manehna jeung mayar heuh. Aing ka dieu mah pan. Nah. Ning eta tadi cenah nu nguriling keur maneh parkir lain ke. Saya mah garasi geus boga, parkir geus boga ka dieu. Parkir maneh ka ditu mah. Ka dieu bisi salah paham. Si Pajar ajengan jajan mahiwal barang pentan teu. Eta we meureun berpikir tah ajengan. Dulur rahimakumullah. Urang asup kana tasawuf oh, pertanyaanna aduh hek aing teu mah santren rek ditanya tasawuf ku rois kumaha ye ringrang teu. Wah henteu cenah ada pasti pertanyaan ge kajawab budak cenah. Maraneh baroga kolbu henteu. Ai kolbu aya panyakitna eueuh. Bisa dibersihkeun henteu? Ari rido penyakit alus penyakit goreng. Sifat alus sifat goreng. Ikhlas. Dengdem. Benci. Sarakah. Licik. Kedol. Getol. Berehan. Eta ngajawab meni. Tu ngahulang heula rek ngajawab teh seteh. Kewa-kewa kitu. Teu jawab bae meni kontan-kontan. Eta teh tasawuf seteh. Salamu taufik ihya teteh ieu ihya eta ihya ulumul ladina. Ulumuddin. Pan itu ulumul ladina. Bapak santri rek pamulikeun kitab ka toko, ditanya ku tukang toko, "Pak, meser kitab naon?" Ke urang baca heula. Ila ulumul ladina kitu. Aduh, ilmu menang, beuteung kaeusian, seuri menang. Teu kudu menang si Sule, teu kudu menang Rois. Rois teh aya di dieu, Dono na aya di dieu. Geunahna kana grup teh eta daang na aya di dieu. Cili seret wae cenah aya. Tata urang Cidahu teh Haji Beunghar. Kuana diajak dahar di luhur. Mong abdi mah wae moal di luhur daang teh. Naon sabar eta resep di hadap cili seret. Sorban abdi leungit sabar hiji. Jadi aya seni nah seteh. Maneh rek sasalaman ka urang kuat cili seret heuh. Wah di Pakistan rek sasalaman jeung Maulana Saad. Jelema kurang leuwih 2 juta. Lek ieu mah 2000 paling ge 3000 tu 2 juta cili seret teh. Kawan-kawan kuring nyahun pan kuring teh kiai disebut na alim pamimpin malah dicaram kuring ku kawan-kawan wah mah engkin we tos kosong tong sili seret kitu cek batur teh wah tong kitu apan sia teh di imah dewek batur sili seret ka dewek ayeuna giliran dewek sili seret ka batur pina cai pina tapi ya tong hayo he di lebur batur rengge amah sebelah ini lah jelma gitu teh cengar cengir rengge sekos langir salah yang nulisnya salah lain kia tong tah dulur nah ya jadi hor itu kan baca hadis Bukhari itu
bisi pajar, awas eta euy tarekat mah bid'ah. Pan itu Bukhari pang sohe-sohena hadis. Ai manehanna mah hadis unggul teu make kitab. Ai urang mah ya hadisna ya kitabna atuh nganggep urang. Bener? Nuhun ah. Nuhun wae kitu teh. Diajare nganuhunkeun ka jalma syatik mah tuh. Toh semua uti tu bitastin mindahabin tadi lajeng dugi ka langit ka hiji pastataha pakila man hada qala jibril rukila wa mamma mawasaha oge toh ngolak jibril nyenak saha pamirsa qala muhammad wa muhammad kila diucapkeun waqad ursila ilaih nah geus meunang rekomendasi nah geus diizinkeun ku Allah kerasup ka dieu kumaha jawabanna qala na'am leres pisan saya diutus oleh Allah untuk menjemput dia. Oh, marhaban bihi, selamat datang, marhaban. Ari kitu mah. Lamun lain diajar torekat ngadenge hadis ieu geus we Rasul baheula. Sabab dina Quran manggih inna lillahi wa inna ilaihi saha nu kudu roji mun teh. Sararea? Saha nu kudu balik ka Allah teh? Mana jalanna sarua jeung jalan Rasul ka dinya eueuh deui pantos sejen sugan ka langit mah pintu satu pintu dua gate satu gate dua lah tos sing anu kuna eta pantona ari make ilmu rasa mah urang teh kudu balik ti ayeuna ka dinya sarua sararea abdi mah sanes kelasna wa rek kelasna rek lain kelasna kudu ka dinya. Ah, abdi mah uang ke balik teh ari maot. Maot mah euy balik dipaksa. Ari balik ku dzikir mah balik ku sorangan, balik hideung. Punten, jelema dijemput ku polisi. Kumaha katingalina? Jemput rido, jemput paksa. Gede kareup dua lengkah balik deui ka tukang. Balik deui ka tukang. Da eta mah naon? Saya tak mampai jelema munafik maut jelema doraka dah lancar nak maut jelema mah mutu goblaan tak mutu kudu maut ti ayo nak memeh maut engke kudu balik ti ayo nak memeh balik dipaksa engke iya hadis lain ke orang khusus syaraya jelema kudu gitu jadi nyaritakan Isra Miraj lain dongeng Rasul lain orang syaraya ge kudu gitu hukumna fardhu ain dipengparkeun we inna lillahi teh maot. Rajiun paeh teh ta keneh. Mun eueuh budak ieu nuaran si jejen bodo. Di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Thailand, urang Filipin sok halaladir, urang Myanmar sok halaladir mun ua di Thailand, di Patani dirinya di perbatasan. Nya di Kelantan. Ayeuna keur ngareuyeuh doakeun ku sararea. Dulur urang Pak Haji Mat keur nyieun ponok 6 hektar ditu. Tadina mah masrakeun cenah ka ua embung teu sanggup boro-boro ngabangun di ditu di dieu ge teu mampu hegae bangun ku maneh nu maneh ponokna urus ku maneh sistemna bisi rek make ti dieu pek wae hayang aya dikirna cenah cek maneh teh jadi Pak Yai sayeuni datang ke sini untuk minta Pak Yai agar di pondok kami nanti ada zikir tarekatnya sebab tarekat di Thailand di Patani sudah dianggap sesat banyak orang sana mengaku-mengaku tarekat ternyata tak salat kemarin di Mekah putra guruna, guruna teh Datuk Nahu disebutna. Pesantren agung di Thailand. Wafat adina dibunuh oleh rezim. Maka dia di Mekah 40 tahun tidak pulang. Kamari ngobrol ka kuring, ada tangan Pak Kiai gini. Ya, insyaallah. Tuh, marhaban. Aduh, kira-kira euy pikiran ti ayeuna. Malaikat di langit ka urang marhaban teh ya. Atawa la marhaban. Nu kudu wae teh marhaban di jero kubur. Tanuh teh ngomong yauma izin Tuhan itu poe kiamat tanuh bisa ngomong lain kiamat wae kiamat awal alias maut ngomong tanuh nalika orang asup ka jero kubur jelema saleh asup marhaban bika innaka la habbu man yamshi ala dhuhri engkau orang yang paling kucintai yang menginjak punggungku lihatlah jemputanku kepadamu nangkep kawas nangkepna inung ka anak bari sono ditangkep tangkep genah teh ning tangkep inung tong tangkep ka bogoh atuh tangkep inu marhaban bika selamat datang wahai manusia soleh kap
kafir atau munafik jelema mawa dosa paeh cek bumi la marhaban bik, tidak selamat datang kepadamu. Tong mantok ka desia inna kala abgudu man yamsi ala dhuri sia na tukang nincakan tamong aing nyedot manfaati aing tapi bedegong ka pangeran aing tenyo jamuan aing ka sia reketak nangkep lir kaya ngegencet na batu ka jelema. Rasulullah nyontohanana bari kita reketak tulang iga ngeriak nyenta tulung kamana ente ulah lepas eta otak unggal poe mikir nu kitu tanganok tong mikiran teh nu kitu tika poho daang poho usaha deh ajak balangsak salah dewa kadek kaliran sesat bahaya. Aduh waktu diri yang rahimakum Allah asa hayang ngadenge batur nerangkeun hadis ieu teh kitu euy can pernah ngadenge ya ceulih an hayo hedong yang rasul urang asih ka eus sia cecerek lah masih cing bener hirup sia malah lain kitu memahami rojiuna ya ayat Tuhan nafsu mutmainnah ir jii ila rabbiki radiyatam padhuli bi badi wadhuli jan sok ngadenge ayat eta dibaca iraha talkin mayit geus ngaratakeun kubur di kalangan urang di NU medok pisan kudu kitu kula warga ua geus pesen di mana ua maot talkinan euy baningku penting-pentingna dipapatahan ngantong boga anggapan yen ayat eta teh paranti eta. Wih katalar teu ayat ya ayat Tuhan nafsu komoe seteh paranti mapatahan upayah teh tuh jadi lain kadinya sok dibaca kanu geus maot ngalap barokah tapaul nurut buat supaya eta nu maot cara eta ayat deh lamun teu dijelaskeun teu paham teh punten ah wae sok sigara dalegegna mun hayang kasebut bener mere paham atuh kia tuh rupina para wargi mah tos paham ti kapungkur nu kieu teh nya jawab atuh jawab laras atos han atau ngapi api atau ngajawab nih sering jojor itu nyaho mati nyaho rupina tika pungkur tas paham nukianya hei incan itu nyaho jadi rugi itu kan agrok teh tuh panita jalan butut bye bye cik pak bupati macana 2015 wak guys mahawe jalan butut jadi genahan mobil terlalu musikan kalau perang kalau perang kalau perang kalau perang jadi nggak ada di kesabaran aja kan am non para kiai nusara rumping kumargi salasnya di ulem teh pada duhur pengersa teh mungku margi saribuk sumping nawangi naon uat teh materina kukang haji antos didugikan mayunan naon atau syukuran pasantren Surya Laya diistilahkan ulang tahun weken baiklah diistilahkan ulang tahun syukuran 110 tahun masih keneh eksis najan guru agung 2 tos parupus 2 nana tetap eksis wajajian tetap sebagai khodim khodim pondok pesantren Surya Laya atuh panajengan mah geus layak jadi anu-anu ge ilmu luhur ngomong alus khawarik bisa jeung segala rupa atuh tinggal sok lo baju leman majurung jurung wah kikituan gampang nggak jawab nak tong jilak kaken aing sih ya jawaban anak tong jilak kaken sebab tinggal lenceng karena kesombongan cicing cicing saat nak orang ngalatih ke istiqomahan ngalatih ke tawaduan eta bukti nak kaya nak jangan jajan kia nuka dia ngurangan ngalobaan mentak lapang parkir di legaan ke. Jadi lah muncul si uat tadi 50 juta tisararya seutik toing isin ku Surabaya Ustadz Ali sapi puluhan ayo ulang tahun duit ratusan juta Jawa Timur nah, kegiatan di Surya Laya ratusan juta Jawa Timur ta Sukabumi tete nu matak sok seutik wae tete kurang kaboga jelemana atawa koret anu mana wae pilih gae kurang kaboga teu boga duit keur babantu 5 tahun sakali atawa koret teu kedah ngacung cukup ku peureum we sakeudeung jawabanana sok arudud tara hah asok teh kitu peureum ai peureum teh asok asok asoknya sabaraha batang sapoe oh 2 bungkus atawa sabungkus teteh sabaraha 3000 sabungkus teh 13 15 teh
atau meren sabulan seberaha setengah juta sabulan teh setengah setahun seberaha kali kene kumane ya, karena 5 juta sabulan teh untuk Dewi Asap. Da wage baheula tukang nu kitu ning tah cenah wage tukang nu kitu piraku urang henteu baheula. Aisa benerna mah baroga duit teh boga. Jadi lamun sakorwil 10 juta teh wajar. Wajar kade tong dianyuk nya. Nah, urang azam nu geus-geus paling Sukabumi tinu beunghar teteh 15 juta, ti sararea 15 juta nu geus. Aya nama urang ti sararea we 50 juta insyaallah. Jadi maot teh kudu bisa maot memeh. Lamun geus lancar ti ayeuna maneh bulak-balik ka ditu, maka engke bakal lancar. Engke bakal. Itu kurang ka hati bener itu ngomong teh satu pararuguh cenah ulama itu ngomong teh bulak-balik ka ditu kumaha ieu rek nanya ai ieu dunya lain. Ari maneh urang dieu lain. Urang dunya lain maneh. Lain. Kudu disengir sia mah ceulina koy. Demang pat wae. Ai maneh urang dunya lain. Urang teh urang akhirat, urang alam lahut, urang teh makhluk alam lahut. Geus lain makhluk planet deui, planet mah eta maksud teh. Bedi tuan langit katujuh, urang teh tidinya tadina teh cu. Jeung Nabi Adam jeung sarerea ngariung bareto ruh teh, eta teh Qur'an eta teu percaya murtad maneh. Bi yaumi alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Perjanjian primordial semua manusia ruhna berkumpul nu deok nu pengkor nu beunghar nu miskin nu ayeuna dirinya nu hideung nu buleun nu mancung nu demes awakna kabeh rohna geus ngariung di ditu urang ditu. Mun urang bumi rek ka bulan kudu make baju ruang angkasa, mun bajuna make baju kieu maneh di ditu ka kalayangan engke sabab hampa udara. Mantak urang dieu rek ka bulan make baju nu manteng make bobot. Jadi beratnya berat ku baju engke plak. Sebab di ditu ka kalayangan, boro-boro di ditu di dieu we nyieun kapsul gede kosong hampa udara ngalayang. Anu aya jauh ti bumi balik deui gravitasi mah paling ge sabaraha ribu kilo, Pak. Ka ditu balik deui ka dieu, leupas mah tina daya tarik bumi ngalayang we ka ditu. Mun urang ka planet sejen urang kudu make baju ruang angkasa. Lamun orang lahut rek ka bumi kudu make baju bumi. Mahwa al-labsul ardiyah naon disebutkan baju bumi badan. Sabenerna mah ieu malah jelema. Cangkangna. Jelema aslina mah ruh nu opat lapis. Ruh jismani, ruh nurani, ruh sultani, ruhul qudsi. Nu asli napisan mah ruhul qudsi. Eta jelema nu sabenerna. Loba jelema nu teu wawuh ka manehna. Dan nu diwawuh teh ieu we baju bumi. Ngenteng gulak gilek. Dangdaan gigi brig. Urus kumis janggot. Beudan bujur. Eta mah baju bumi disebut. Namun cenah? Rek nanya. Geus meunang ngadengan nu kieu. Hanya tak encan dah ingin nyahona krek ayun tak jangan jajan ngaji di mana nuk itu tongkandeng pan boga dikir illallah tetap ngaji ngalah ilmu melalui kolbu kugusti di berebra tapi kada nukil matong lala dunia mana Eider tengah ngomong jadi kiyo selesna menurut eyang ah eyang deho eyang syarif hidayat segala rupa ah gitu malawang atau lain gitu. Allahu Akbar ayah kitab nak gua mau ngomong kiyo pan iya sirul asror Sirul Asror The Secret of Secret Kang Syabul Qadir jalan tos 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 berangkat. Jadi jasadnya naon sebenarnya mah baju naon lamun reka bulan make baju ruang angkasa lamun ti alam laut ka dieu make baju mata kalimat nage wa nafakhtu fihi min ruhi. Jadi lamun Allah rek ngirim si pulan rek ngirim hiji jelema ti alam laut disiapkan heula baju bumi na pijasadeunana
Siapkan kawin si anu ka anu der bergaul plenung reuna. Geus we 3 bulan 10 poe cek Allah asupkeun ta jelema nu ieu plus kana baju eta gurinya. Biji le ka dunya. Nasiat matakhodat pi ahdil misa ku sabab eueuh nu ngabejaan poho we di mana manehna tadina. Aya rasaanna teh ieu we jelema teh. Matak poporomosna teh kana lalebokeun oh mamam ya mamam. Udud. Wewe mana wewe. Baju bumi nu diikutina sementara jelema asli di jerona teu diurus. Tah ucu mantak kudu boga guru mursid kudu boga al mursidul kamilul mukamil teh keur nagugakeun eta nu disebutkeun talqin adalah nagugakeun ruhul qudsi. Wa minal ajaib anu masuk nyerengeh seuri eta loba mursid ngangkatan wakil berdasarkan teuing naon berdasarkeun ilmu-ilmu teka baca ibadah-ibadah teka tempo akhlak-akhlak teka tingali buat totorekatan buat mengursidan kuring diangkat wakil wae ku pangersa Abah tahun 84 beres dilantik langsung disangakeun deui kuring adangu Kiai Sukabumi nu diangkat ajengan anu ajengan anu maka kuring disuruh jalaya ngilubak bikbek nyiapkan fasilitas kelemaran tenang tehir walahir yang nurek diangkat teh kuring pak bikbek ke gawe maka kuring ditelepon ajengan nu bade diangkat assalamualaikum ajengan ayo wartos ajengan bade diangkat nyacena wartos nama terus berangkat teh ajan ajengan teh ajan anggo mobil abdi nu mersi supir abdi tuh ngaulaan batur akhirup teh Mersi kuring nu hideung tahun 84 teh Mersi 75 teh Kang masih kene memak atuh pake ka ditu make supir cenah mah anak kolonel santri kuring cus kuring ya lu alhamdulillah bisa ikut mempersiapkan fasilitas untuk pelantikan 12 wakil talqin eder teh pengumuman assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh berdasarkan SK nomor sekian maka hari ini akan dilaksanakan pelantikan 12 orang satu Kiai Haji Jejen Jenal Abidin Abidin mananya cuman. Jejen mana geus beres pengumuman anak Noel ka Sekpri Assalamualaikum Bang Sok teteh naon tadi suun cina pangersa ih naonan cik mending ngakut ka pangersa apa pupus pupus entong entong aku ngatur datus keputusan ya terpaksa lah ngilu dilantik beres dilantik lagi pulang ke niku saya langsung kuring ada hus deui pangersa hatur ibu nuhun karena kepercantanan abdi mah teu wantun teu layak pangersa abdi mah bodoh abdi mah kotor ibadah abdi mah butut pangersa mugi dicabut deui lain kahayang Abah euy aduh da kumaha lawan eta lain kahayang Abah euy do rosak tahtak da minas tempatkeun sirah manehna dampal suku batur genah kene nincak hulu batur hirup tibatan kuring kudu nyodorkeun sirah ngadampal suku batur coba kudu jadi pelayan batur jadi KDUI tarekat lain huru ya lain jadi itu disebut kental kinte sanajan baringan sakedeng sakot cepat ngagugahkan ruhul kudsi istilah Profesor Dr. Ibrahim Hasan mantan Menteri Pangan mantan Gubernur Aceh beliau mengatakan buka simpul buka kunci di mana geus dibuka kunci na ku talqin maka der diurus eta tiplul maani bayi maknawi teh kunaon marabanana nyusuanana ku dikir jahar jeung hopi jeung amalan nu sejenna berkembang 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 satu saat ku Allah dilepaskeun jung balik maneh rojiun wakum hati teh karasana bijilna tong ngarep garap dukitu nyeri keneh ngabijilkan orok biasa da iya malah laki gini ngajuru dukitu dibijilkan ku Allah les balik kan itu disebutna ajsaduhum fil ardi wa arwahuhum tahtal arsi jasad di bumi rohna di ditu saha sarareya bisa bisa najan bodoh
Nah, jangan bodoh ilmu. Jangan jajan ngomong pakai wani gitu. Wani, dah saya diangkat melalui muktamar. Dilantik formal, saya ber-SK ngomong. Tuh, dengarkan, genah nak nyekal jabatan, panginten noh, abi. Pun guru pengersabah nih, jajan, jajan, maju, jajan. Ya. Jadi, wah, abdi ge tiasa, sahanunya haram. Ya, hai kudu dibejakan majaman para wali songo bareto, loba wali jelma bodoh, seteh. Wali geseng, kareke syahadat geus langsung tapa, heeh. Eka beneran leuweungna tempat tapana di beuleum batur atuh manehna lagi jadi hideung disebut wali geseng. Zaman Syekh Abdul Qadir Jailani pan dicaritakeun dina Mankobah. Encan jadi ajengan karekek indit ka ponok dibegal ku jelema 60. Ku sabab Syekh Abdul Qadir jujur luar biasa eta jelema jadi areling kabeh sadar eureun ngarampokna. Barang nu geus dirampok dibikeunan deui tuluy ari ibadah tarobat jadi wali 60-anana. Jadi wali 60-anana. Jadi seteh aing maneh mah teu bisa ngabedakeun antara ulama jeung wali maneh. Mun sigarek jadi wali teh kudu jadi ulama heula. Henteu ucu. Cah wacana peluang wae ieu mah ya. Rada kahar teh ieu mah ya. Tuturi handayana ingar sesung tulodo ingmat dia mengungkarsa kurang ngagiringkan weh kapa itu lalu bana jadi kiai itu mengkalengkahan jamaah padahal kuduna kiai tah ilmu najung awicing syariut ka Allah mane mantak loba ihwan di dia anu ngaliwatan kuri si pulan lah mau disebut ngarana mundis bebeja ka kuri wak wengi tadi abdi ngalaman anu syukure wih deka dante wah ayah abdi ngalaman anu lepat alhamdulillah syukure seteh nges tong loba omong loba nul ngaliwatan saya rohaniah mah ente ari ieu mah kieu gagah sote ngabahas kitab da maneh teu bisa loba sok malam tadi orang dikir 20.000 merokobah naon mahabbah piada irotil pida irotil saniyah 20.000 bareng sararea sarua dikir maneh jeung dikir wa sarua nyebut tahun di jero lepada Allah mana tunuh te sarwa deke tunuh jadi sarwa di nukiu mau ucu antara si ajengan yang lain ajengan te matak ajengan nukiu mah te menang mung kalenggahan batu malah kudu atoh pun batur ngaliwatan syukur cu cing sariut ke ditutup resep aing lalajona pangarsa abah idalawuh ajengan saur guru agung setolha guru agung te lamun aya jelema nu menta talkin bere gancangan beuting jadi wali na baheula batur. Bahasa naon eta bahasa naon aya eueuh di organisasi kikituan aya eueuh. Kalau ka ulah batur eh awas sia nincak aing itu tingcak ieu gejret. Ku capek jadi ajengan kitu. Sok sok. Oh, jadi sawios ajengannya abdi. Apa nih ukur ngaji nah. Sawios abdi teu ngaji, apa nih ngaji? Jadi tadi pertanyaan tauhid kajawab? Pikih kajawab? Tasawuf kajawab? Boga bekal dasar? Boga nasah nutu boga. Wah abdi mah teu sanggup kitab suka nabekeun bae. Hayu kitu mah teu wae kudu masantren. Eh masantren mah tetep kudu. Supaya ngalah el ngan teu dijamin jelema timu ngaji rohna diolah model tadi. Loba terjadi jelema bisa ngolah roh ngajan ilmu teu luhur. Terbuka peluang ini mah legek tong awas legek di luar tanggung jawab saya oh ku genah ieu ngaji aduh Allahu Akbar padahal ana mah tak kitab nu bobo deui kana tika jam 3 ieu ngaji mun wa kitu geus kadek-dek ti ayeuna wah liwat mah ana mah teu bisa ti luhur mula rek eureun jam 11 euy ngaji ti teu bisa panterangkeunan ka manehna loba mun loba mah sok ngabahas nu kieu na TV na radio dina mingguan di mana-mana lah anak masa kedeng we penuh kieu masa itu nu ngabahas nao hampura ya nu teu nyaho teu wani nu nyaho ge loba teu wani geus pastap tah pakila man hada saha ieu qala jibril wa ma ma'ak ma saha muhammadun pokoknya di sila ilaih geus diutus qala na'am ieu roh urang oge nalika ku urang geus diolah ku dikir ku ibadah ku ngajauhan maksiat sami ku Gusti dikitukeun ngan teu kadenge ku ceuli urang siut ka ditu ditanya mana anta samane udin samane ici
pokok ursila namanya guys diutus atos tah ai kangjeng rasul mah sadar karena perjalanan kitu ari urang mah teu dipaparinan sadar karena perjalanan tos suwe badan mah biasa naon cenah kena itu mah teu nyaho berarti ka maot teu nyaho sok ayeuna urang nanya kira-kira ua ruh kudsina geus diutus can ku Gusti ka ditu ua geus can teuing mah kitu nyebut geus kumaha encan nyebut encan kumaha geus mending teuing tayana mun ua encan kira-kira maneh geus can teuing deh jadi ua keur naon atuh diajar ilmu ai teu nyaho mah da nu kieu mah teu kudu nyaho dina kitab ulama lain dina hadisna kangjeng rasul di alam langit itu di alam alam lahut di ditu bejana cek dina kitab dardir papangih jeng saha cing tarik maneh ngomong kungsi ngadengen nerangkeun aya kitabna papangih jeng saha ari harita umur rasul 53 ai pupusna heula Bilal heula rasul teuing ditu nyaho sumaha heula heula rasul mata ketika rasul pupus Bilal muncarak urang mah kaleleban numpak kontak ka mana mendingan rebeh ngawi kunaon Bilal jadi kitu pan meneh teh jenderal pirakulah hebah sang kekasih meninggalkan kaleleban Bilal bening ku cinta ka rasul cek dardir najan teu aya na Bukhari na kuring ngapercaya barang di ditu jungjunan make tepang maneh aya di dieu Bilal sumohon Gusti eta nu disebutkeun jasad di bumi roh nama geus di ditu nu kitu teh ucu disebutna ruhul qudsi lain Bilal wae kabeh jelema Bilal mah hamba sahaya maneh mah merdeka ti orok Bilal mah rupana ge hideung maneh mah bodas kolot nya bodas sawuk lah gitu sawo buruk tong sok amek ai uang ngomong gitu teh da ua mah lain mursyid tukang heureuy ah aing ngabadut sabenerna mah Allahu akbar nya jadi nyaritakeun miraj teh lain dongeng ha ngan ulah aing ngaku mah jadi saleresna abdi teh nuju diajar miraj cara Rasulullah hadirin tah eta lamun maneh ngomong kitu hareupeun batur di luar tanggung jawab saya somok maneh anak di hareupeun ikhwan yang ngomong nukil dina ceramah umum mah ucu tong ngomong ke nukil di balai dok maneh ke masyarakat oh iya ajengan edan anyar teh iya murid aliran sesat nagrog teh daya nungan yang kanan nyebut sesat pan masya Allah ke abah ge ayah nyebut sesat bakila man hadha haqala jibril kila wama ma'akwala muhammadun kila wakwala ursila ilai kola na'am kila marhaban panikmal maji papa taha maka dibukakeun pantolong itu ka hiji palama kholastu narika kaula beres asup ka eta baidan piha adamu didinya pepenak jeung nabi alaihi salam pakola ada abu tah ieu teh bapa maneh aduh Gusti asok nepangan ka nabi adam salira taranya apan eta ucu maneh di mana-mana tas salat sok ila arwahi sadatina di mana kota man sadatina abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa syuhada'i wa sholihin wa ali kulli wasikubil wa ila ruhi eta teh nepangan kasep saleresna mah ila ruhi ziarah salira ka mantenna cek sayyid adam di langit ka hiji deuh incu teh tah di tegal buleud monyung ka aing tah eta incu ti bojong picung nganyang ka aing tah ti Cimaya jangan encek tamang dedi datang ka aing jeung Said Adam wacana kitu nya salarasa sumuhun ucu ning abdi aduh hayang ngarasa wa tong kudu dirasa-rasa kieu sok iya sanes hiji ucu jalmi anu kumargi neuleuman nu kieu sangat terobsesi dinyakeun pisan cek teh nyebrang ka ditu poho ka di dieu Ahmadi lah contohna hiji di Suryalaya sapopoe tukang naon tukang ngepel di masjid hareupeun masjid
jangan jajan liwat makin Mercedes baby band sebagai pengurus majelis ulama ketua bidang ilmu dakwah wakil talqin. Wow, jangan jajan liwat ke Ahmadi nagogela kuring cokot lengana cium tangan kuring coba tur itu aja ngan jajan kalau cium tangan kasih Ahmadi dohir gagah aing ilmu luhur saya ada pengalaman ruhani meluhur si itu si eta lamun nges geus brus kana kapanaan dirina leumpang teu kahalangan ku temoknya brut. Hek bodo aider teh ngadongeng ka kuring jadi ajengan abdi teh tabarang lempi teh ka langit ka hiji ngocapak ka eta. Jelema bodo ngomong kitu hareupeun ajengan biasa meureun teh dit. Tewak aya hareupeun saya mah. Kamari di antara rombongan teh aya Kang Naon sok dikamtip ning anu jangkung basa ngaranna. Kang Eta lah sok dikamtip incu mah ono anak mah ono hah Kang Ahit tapi ini ngapalin orang itu cekuring bisa bareto wa ke Mekah si Umi ngesan mungguh dohir mah Umi teh geus ngesan waktu di Mina da kuring itu Kang yang harupan nu sakaratil maut teh geus eueuh kosong leungeun eueuh nanaon eueuh kosong euy balik sorangan ya ngomong anak ka babaturan ji kasih nenden ji bawa pakaian AA nya kali itu ama mau ngilu balik bisa tekuat pepengih jeng budak dages yakin Umi ngesan kebeneran di tenda tetangga ayah Haji Baban cep si eteh anu-anu nyangakeun ah ngesei niat kuring beliau nu dikir dikir kopi ayah meren setengah jam kang tah cem nges ngarti kang tate kuring nempuh kadinya ngemprai deh percaya hentu petek doing itu percaya paduli ting seperti yang dipercaya mana dan saya ngalaman gitu ini ngante kuring ke Suryalaya papa ngis jeng nini onoh jelama bodoh talib batas satu nahawan Allah masuli sholatan ke sholatan kami lantan meren jelama bodoh tak apal alib batasan ini nini peot hahaha hahaha hari sini etaku emak disampur pan hari tak rapat jeng emak palingan pemajikan lain di bawah siap nukia maco ajengan ge wayah nawer ada perel lama jadi ajengan anan asaya mah teu hayang kitu katipu kuno bodoh kitu asa bodoh kumaha Pak Wardi Haji Wardi pegawai pajak ngajak kuring ka sekrong nepungan nini odah nini odah teh kulawargana gereha pangersaang Cianjur di sekbrong didinya ipanya teret yang harapan nini-nini anu ustadah gitu nya datang kadinya teh kuring dina mobil dijemput ku nini-nini teu ditiung buuk geus beureum ai kulit hidung ai huntu rongeh susu peot katemong ai make kutang-kutang drill teh ning heuh ai kabaya teh dikancingkeun ajengan tong ka mamana baturan ni abah kenai itu tenawan hartina kuring keur puasa 40 poe hayang ngeserkeun makom diri kabeh luhur saeutik nyaun ini pelet itu geus disadiakeun ku mah opat piring da maneh teh opatan jadi aing eleh ku ini pelet beuguk nu kieu mah eun kade maneh ngrek gajar tarekat sabenerna kudu lebur diri ngaran mah mawa keneh ka ajengan anu rame kitu hampura mun ka organisasi cik maneh mah mawa ka pinter kana kieu mah ucu tarajo pangarsa waden Kiai Haji Abdullah Syarif ka dieu ti Ciawi kring telepon ti Kang Odon assalamualaikum ayi ya Kang sumohon aya naon Kang wah bade ka dinya oh sumohon mangga siapkeun ku urang tuang sagala rupa di dieu tarajo ka dieu naik ke bumi nu itu calik molongo ke belah kaler hangus balik ke yuk cek urang terik naon jauh-jauh di tasik jika dia dahar itu balik tanuk ilmu ini lain rukun lain kelemi lain alam gaib uka-uka lain dunia lain penampakan ngus balik ngus tak makin ditanyakan ke orang nah naon nanti barang kuring manakiban di Suryalaya keur leumpang di luar torojoli tan ini peot
Aja ngan ka dieu tah naon deuk aing cing teh. Wagok teh kopea urang dicokot digecek hulu dewek. Ari wakil presiden teh saha ajengan? Trisutrisno harita mah. Ke jaman Pak Harto. Oh eta. Eta pake deui kopea teh. Cik urang teh naon ngomong kitu. Padahal bulan yang akan datang nak kuring diangkat wakil. Kade ucu kabobodo tenyo di lingkungan tarekat mah loba jelema anu dohirna butut. Tapi jerona mutiara. Loba anu dohirna butut, jerona lebih butut. Eta mah urang. Loba anu dohirna alus tapi jerona butut loba. Dinu kieu mah lecek anak ge. Geus salah lebur diri atos atos. Allahu Akbar. Geus ah urang gancangkeun. Atuh iraha beresna wae maca hadis teh keun bae teu beres ge. Bani mal maji papataha paida piha adam pakola abu pasalama alaih pasalam tu alaih parada salam summa kola marhaban bibdi soleh wa nabi soleh summa sayda hata atas sama asaniya kedua katilu kaopat kelima kegenep ketujuh tu gencang gede hasil marhaban bihi bani mal maji ja apala makola tu paida Musa nabi Musa nyaita kangjeng nabi Musa dinu kegenep salah jengna dugi pas tatah Jibril kilaman hadza qala Jibril wa ma'ak waqad bu'itha ilaihi qala na'am qala marhaban bi panim malamaji khalas tu paida Ibrahim langit katujuh mah Nabi Ibrahim ti katujuh ka ditu ngaliwatan alam lahut deheus ka Allah diwajibkeun ku Allah 50 salat mulih deui ka langit 7 genep cara lipat kitu 7 genep 5 salajengna tepang sareng Sayidina Musa di langit kasabaraha tadi ngobrol heula lami jeung Nabi Musa. Cek Nabi Musa, aduh, sep bageur. Umat mama ge teu kuateun kana ibadah loba-loba teuing. Ayeuna mah tawar deui we ka Gusti Jung. Bulak-balik ka Allah, teu ka diorotan jadi sabaraha. Tapi sanajan 5 ai pahalana mah gede umat Muhammad mah. Malah kalitna mah dipiwarang mulih deui ku Nabi Musa. 5 ge moal beura, moal kuateun umat salira. Ah, tos isin cenah. Poho dikurangan deui ge heuh. Nya we ge loba nu salat 5 waktu ge hararese tak kitu hadis sahih saliwat dina Bukhari pamungkas urang baca kitab sebab ieu keterangan-keterangan aneh ucap bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi asra bi abdihi laila ayatna mah geus dibaraca ku baheula ge tapi dengekeun tafsir rajaning para wali subhanalladzi asra nazaha subhanahu wa ta'ala bima yajibu tanazzuhu bima yajibu tanazzuhu anhu fi hadrati ilmihi wa bahmasmahu alam muqtada ta'alihi wa tarpuhi an ifhami ibadihi wa usalahu bil isra'il hakiki alladhi huwa ibaratun an ikhrajil abdi min dulumatil imkan alladhi huwa laylul hakikiyu ila nuril wujubi alladhi huwa naharul hakikiyu tu geneng aiku kelas si Abdul Qadir ma oi subhana nage geus kitu jadi lain Nabi Muhammad wae maha suci zat Gusti anu wajib bersih tina sakabeh kakurangan anak bi abdihi hamba Allah nu diberangkatkeun yakni habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bada ma akhlaan hukiswata nasuti nalika jelema geus resot nasutna naon nasut teh alam mulki naon alam mulki teh kabasariahan naon kabasariahan teh kaboki cangkang sing saha jelema anu geus lesot tina kaboki cangkang lain ningalkeun tapi teu ngelehkeun lain naon tapi teu Rasulullah sok tuang nikah kulem tadi wagel ku Gusti ngan kade eta kabeh ngelehkeun ibadah tanu kitu ngaranna abdihi wal basahu khol atalahutihi geus dianggoan ku anggoan kalahutan bae itu tajarodaan muqtadayat tibasariyatihi sakira-kira manehanna geus tajarod geus bisa leupas tina bedolan-bedolan nafsuna mutlakon watapangat anhu hujubu ta'ayunatihi jumlatan bahkan hijab penghalang geus dipiceun ku dirina wan kasapat sudulul goplati geus leungit kapohoan-kapohoan wal gisawat an basiratihi tina panenyo kalbuna wa basorihi jeung panenyo dohirna wa hina idin intawatis intawatil masapat mutlakon di mana jelema geus kitu maka perjalanan jauh jadi deukeut. Jadi lain dongeng wae nyaritakeun Isra Miraj teh tuturkeun. Naon cenah? Awas. Memahami nu kieu ulah ngarasa leuwih ti ajengan nya.
balik teh kalamur jeh ajengan becus ngaji hungkul cangkang otak jago batin melemet tak kade eta nu diajar torekat sok lege ka ulama teh didinya nalika salira mulih tos we payunan marantena mah urang kudu DPDP punten taroskeun kumaha sikap kuring ka para kiai sejen nah jan kuring ge naker ieu jelema jago sete otak tapi kuring tetep DPDP tetep merendah ka aranjeunna tak kitu para wargi sadayana naon Masjidil Haram urang Masjidil Haram mah seutik deui minang Masjidil Haram teh sumuhun Masjidil Haram di Mekah nu ayeuna keur digedean terus-terusan rupina wae ayeuna mah kana sekitar 100 hektar langkung bangunan anu tiheula sadayana dibongkar habis pak kantun anu aya keneh ayeuna bangunan Raja Pahat kira-kira 10% 80% geus dibabat maka umroh kamari mah kuring sering sholat di buruan naon sababna apan bangunanna ka dieu ngebul ka dieu barang wah repot lebah kitu na mah atuh engke we bae hari geus lengce nya teuing sabaraha taun deui kudu meureun 10 taun deui coba dengekeun ya. Ngaji Masjidil Haram kalimatna tapi make tafsir ahli tarekat lain urang ahli lain lalajo heula alladzi hurrimat ma'u bihat fil amakinil akhir disebut haram teh sabab diharamkeun pagawean nu meunang di daerah sejen minasoidi seperti buburon moro sasatoanana jeung ngangkat tatangkalanana wagoreh ala ari sabenerna nu disebutkeun wilayah haram teh mana dengekeun nah jangan geus penting wa moal ka eureun ngomong sabab maneh meunang oleh-oleh gede malam ieu tapi awas salah make salah make salah ngomong ti soledad ente tuh aidi dibimbingna ku kiai mah nu ngaji tauhid ngaji mantek ngaji tasawuf ngaji fikih ngaji sagala rupa dikontrol ku syariat teu ngagecol henteu eta teh sabenerna pangersa Syekh Abdul Qadir naon atuh nu disebutkeun wilayah haram teh qalbul insan teh naon cenah mata kening wae sok ngomong ka maraneh kabeh eta dina nadom wae coba baca nadom tungtungna haji ngancangan haji kudu hiji deui ihram suci tawaf kurbah ibadah jumrah teh wukuf teh sing musyahadah jumrah teh hiji deui beak mun teu salah ya keneh we naon teh bager nya urang lamun memahami haji umroh teh terlalu pikih teuing maka ketika saumur hirup teu ngalaman angkat ka Mekah mun asa teu kabagian pahala haji pahala umroh betapa sombongnya orang pedah loba duit bisa bolak-balik ka Mekah bari kalakuan teu robah sementara si jelema nu alus akhlakna ngancan indit ka ditu diremehkeun da jelema miskin disebutna ngalem ieu urang jawab boga duit indit istitoah ngaranna teu boga duit tong putus asa da sabenerna mah itu mah patamorgana itu mah dohir syariatna ari Masjidil Haram ari Ka'bah hakiki nu sabenerna naon qalbul insan Syekh Abdul Qadir lain cekua ku kituna qalbu maneh ge kudu jadi tanah haram haramin tanah haram haram naon perkara nu biasa di luar qalbu boleh di jero qalbu mah ulah cara naon cara ngagungkeun salian ti Allah ngalirik salian ti Gusti wa huwa qalbul insan al-kamil alladhi huwa baitullahil azam hakikatan nempraya nama grehe awas atu ari kitu mah uwa meureun urang teh geus teu kudu ka Mekah teh da urang mah geus ngolah baitullah nu sabenerna aliran sesat maneh tuh dengekeun
mulain pelajaran jajar ngajar nuknya tinggi cerdak. Tapi kukuring tetap dikendalikan di satu pihak maneh diobuhkan karena hakikat, di lain pihak kukuring dipaker. Ulati soledad ngajar maneh geus paham karena yen la maujuda illallah teu aya nu aya angin Allah, tapi ulah nyebutkeun eta tihang Allah, diri kuring Allah, eta sanal Allah, ulah hay kitu. Geuning saya Junaedi mah tapi kak kitu kelasna, beliau mah urang lain kelas kitu. Gancangan dikitukeun, dipek-pek deui gancangan ku anak. Dibawa maneh teh ka urang teh lotek-pek deui ku kuring. Sabab lamun teu di kenyek nu kieu mah jeblos maneh. Jeblos teuing ka ditu engke mah laweung. Gelo disebut naku batur padahal maneh keur panah. Kade nukiu makade, nukiu makade. Idhurimat pihit tawajuh ilal goyer. Diharamkan madep taselianti Allah. Wasiwa mutlakon. Wainkana mabnian pibukatin jasada diati imkaniatin. Masjidil Aqsa, naon sabenerna panungtungan. Yalah Baitul Makmur. Perjalanan nukudu di alami kusalira nyalira. Mudah-mudahan sakitu gesing ayo manfaatna. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad.